diturkeun. Ayeuna urang kana fikih ngeunaan bab salat. Margi ibu di alam kubur teh nu ditaros mah keimanannya. Man rabbuka saha pangeran anjeun gitu kan. Tapi orang sok masih ilmu tauhid, insyaallah bisa ngajawabnya. Margi minimal kena hafal 50 sifat kan. Tangke di akhir ini ibunya bade masuk ke surga nu paresta salat. Salat eta mah ta upami salat teh sempurna aya tauhidna eta salat ditampi nya. Upami salat ditampi, maos Qur'anna ditampi, nikahna ditampi, sedekahna ditampi, semua ibadah ditampi, masuk ka surga. Mun upami salatna nakis teh teu sampurna kirang naon kirang teh tauhid mun teh mah. Eta salat ditolak, Bu. Upami salat ditolak, nikahna ditolak, sedekahna ditolak, hajina ditolak, jihadna, mujahadnya ditolak, segala amalna ditolak, Bu. Ngeri nya. Deui kan nah hadis nanti dibahasakeun dialungkeun cenah Bu ku malaikat teh kanu doa amal teh. Dialungkeun teh tarik nepi ka ngacelah teh ka neraka langsung. Naudzubillah min. Itu pentingna tauhid teh punya. Sangat penting tauhid teh. Deui ka dina hadis dijelaskeun dina kitab karangan Imam Ghazali punya Ihya pamit lepat di kantos ngupingkeun terus diserat ka dieu. Ma ibtardallahu ala khalqihi pada tauhidin ahabu ilahi minas shalah. Jadi ibu-ibu aya amal anu paling dipikar seku Allah nya nu kahiji tauhid. Nu kada salat. Sehingga tauhid sareng salat tidak bisa dipisahkan. Dia ya catat kalau Da apaleun ngeureling. Tauhid sareng salat teu tiasa dipisahkeun. Ma ibtaradallahu ala khalqihi bada tauhidi ahabu ilahi minas shalah. Teu aya anu tos dipardukeun ku Allah ka makhlukna anu sabada tauhid anu dipika cinta ku Allah salianti salat. Jadi tauhid dulu baru salatnya. Umum ibu sing seueur salat sunat ibunya. Paling hebat ibadah eta salat sunat. Salain teh eta ngaos Al-Qur'an ibunya. Omah teh usahakeun urang mah tiluan eta tauhid, salat, Qur'an kitu lah nyebu. Dina ayat dina keterangan sanes dicarioskeun inna awalama yanduru fihi min amalil abdi yaumal qiyamati as-shalah. Saestuna anu pertama ditinggal tina amal hamba teh di yaumal qiyamah badal ka surga nya eta as-sholatu salat. Fa in wujidat tamatan pami kapenat eta salat teh tam sampurna nya Bu. Ayana tauhid kitu nya salatnya aya tauhid oge aya kitu salat sang tauhid kitu ngahiji. Kubila minhu maka ditampi eta salat teh wasairo amalihi jeung sakabeh amal saliyana. Nu tadi teh nya nikah, sedekah, zakat, segala rupiah lah. Pami salat ditampi kumargi aya tauhidna nembe amal sana ditampi. Wa in wujidat nakisatan upami eta salat teh ketemu kurang nakisnya bahasa Arabna nakis teh kurang teu sampurna. Rudat ilaihi wasair amali maka dilempar cenah Bu eta. Dibalikeun kitu eta salat teh kasih jalmina jeung sakabeh amalna ditolak. Naudzubillahi min dzalik punya. Tah ayeuna urang kana masalah salatnya margi penting ibu-ibu yos diulang-ulang kayaknya nu penting hafal ibu-ibunya. Margi abdi kena yakin ibu teh hafal teu teu pamikir abdi ulang deui. Margi emang ilmu mah kedah ilmu tong hilap. Pamihilap teh neraka. Margi urang moal disangka kena hilap mah nya. Jadi di pesantren gitu Bu. Ngawas kitab tamat wihandi tamat terus we dulu malam we jantan apalna terus ibunya. Urang contoh ku urangnya. Paslun wasaro itu wujubi sholati salah satun. Nah ya mah gampilnya Bu hafalkeun nabung 3 ya. Pasal ari hiji paslun ari teh hiji pasal. Wasaro itu wujubi sholati salah satun. Ari syarat wajibna salat aya 3.
Sakedik punya, dampilah tilu. Syarat wajib sholat. Aya tilu. Aya syarat wajib sholat, aya syarat sholat sebelum pelaksanaan, aya rukun sholat. Pertama, syarat wajib sholat. Apakah seseorang itu sudah wajib sholat atau belum? Itu masalahnya. Itu tak. Apakah seseorang itu sudah wajib sholat atau belum? Itu syaratnya. Al-Islamu yang pertama harus beragama Islam. Orang yang beragama Islam itu sudah wajib sholat. Kumaha nu teu acan beragama Islam, Bu? Wajib ente? Belum. Bukan teu wajib, belum. Nah, karena mereka dituntut masuk Islam dulu. Setelah masuk Islam baru diwajibkan sholat. Sebelum masuk Islam jika mereka sholat dia tolak, tidak diterima. Jadi muntema orang kafir jaga di akhirat disiksa abadi itu karena dosanya double, Bu, 2 kali. Pertama mereka tidak masuk Islam, kedua tidak melaksanakan hukum-hukum Islam, tidak sholat, tidak zakat, tidak saum, itu jadi beban bagi mereka. Bilih ayah nu nyeroskia, Bu, wah enak orang kafir banyak. Jadi orang sholat, jadi orang haji, jadi orang zakat, salah. Sama orang kafir pun sebenarnya diwajibkan, hanya harus Islam dulu gitu. Karena mereka tidak Islam dan tidak melaksanakan hukum Islam, dosanya double. Jadi di narakana langgeng abadi. Anapun orang Islam anu males, tah salatna belang betongnya. Dia tetap muslim, paling mampir dulu ke neraka. Jangan ya, Bu. Jangan sampailah, walaupun kita banyak kekurangan, jangan sampai berpikir mampir dulu ya, karena Allah itu Maha Pengampun. Yang penting kita taatlah sebisa kita. Jadi hukum Islam itu kita hormati, yang bisa kita laksanakan, yang belum kita niatkan akan kita laksanakan. Jangan begini, Bu, orang mah acan bisa mual waka, tau ulah nyebut mual waka. Hukum Islam itu kita terima semuanya. Haji misalnya, yang belum haji jangan bilang mual haji dan boga. Ulah gitunya, Bu. Kita akan ke sana. Kapan? Nanti udah waktunya gitu aja, Bu. Optimisnya punya. Karena hukum Islam begitu, Bu. Harus kita terima semuanya. Kadang ayah jalmi henteu napi kan hukum Islam, Bu. Enten ayah anak kukut punya. Dikukut ya alit. Pek teh garuh murang kali pisan, Bu. Begitu pupus kan tidak dapat warisan, marah dia itu. Wah, hukum Islam mah cenah keur diarah bungkul, di urang teh berlaku ya. Ambak mana teh kabagean. Tadi itu cenah menolak hukum Islam. Harusnya dia terima, dia itu tidak dapat warisan. Kecuali kalau yang wafat itu misalnya ngahibahkeun seperti nu hartananya. Tapi piraku kamu rangkali anu dikukut mah teh nyaah punya. Pasti aya kali sakedik kan bareng dia pengen banyak gitu, pengen semua karena merasa tunggal. Jadi karena hukum Islam Bu, kita harus hati-hati. Kalau hukum Islam ini hukum Islam harus kita terima walaupun kita belum bisa melaksanakan. Dan sampai dan orang mah tara ngalaksanakeun, jadi tidak suka, nggak boleh begitu, boy. Nah, syarat wajib sholat itu salah satu ada 3. Al-Islamu pertama harus beragama Islam. Yang tidak Islam mereka belum wajib sholat. Bukan tidak wajib, belum wajib karena mereka belum masuk Islam. Jadi pada dasarnya mereka juga harus melaksanakan rukun-rukun Islam sama dengan kita, Bu, nggak ada bedanya. Cuma karena mereka harus masuk Islam dulu, nah itu ditunggu ku Allah teh gitu. Iya, Bu, ditunggu. Kalau nggak masuk Islam aja sampai meninggal ya pasti neraka abadi lah. Kenapa demikian, Bu? Karena Allah itu pingin manusia itu masuk surga semua, Bu. Nya, nu kafir teh, Bu, ku Allah ge diseru Firaun ngaku pangeran. Tetapi Allah ngutus Nabi Musa nya sareng Nabi Harun harus dakwah. Siapa tahu mau masuk Islam gitu, mau menerima gitu. Tapi tidak. Makanya kita bersyukur banyak, alhamdulillah diparin hidayah malah urang mah Islam teh tibayi kenehnya. Ti lahir ge terus Islam, Bu. Alhamdulillah. Urang mah maca syahadat teh cekap dina salat.
Sok aya nih aliran sesat wah cenah kedah dibayat salah bohong atau percanten. Tama demi kelompok mereka, demi uang sesama. Aliran sesat mah tujuanna eta materi. Cenah bayat ka anjeunna dianggap pimpinan gitu kan. Bari jeung sasarkeun Bu. Sering Bu ada di Facebooknya maca riwayat-riwayat anu menyesal Bu mengikuti aliran-aliran gitu teh. Makanya kita bersyukur enggak seperti itulah ya. Nah tetap dalam hidup mah harus ada pengeluaran gitu. Jadi pengeluaran ya udah karena ngaji mah geus pengeluaran nyebutnya. Margi ngaji jeung Islam mah enggak bisa dipisahkan. Pak ibu-ibu ayeuna bade ka surga kedah naon? Takwa punya. Naon takwa teh? Iman jeung amal soleh kedah dihijikeun. Tak iman teh kudu aya guruna, amal soleh kudu aya guruna. Orang teh moal punya ilmu ngadala nya. Nabi oge dididik ku malaikat Bu, aya guruna. Jadi orang teh tetap punya kaitan karena apa yang kita amalkan itu harus nyambung ke Nabi Bu. Kita nggak mengamalkan ini, kenapa? Karena guru mengajarkan. Guru kenapa? Ada gurunya lagi, ada gurunya terus nyambung ke Nabi Bu. Sah itu Islam. Kalau nggak sampai ke Nabi, ada tolak itu Bu, karena nggak ada guru ya. Syarat wajib sholat ada 3. Pertama harus Islam, wal bulugu, kedua sudah dewasa, baligh. Baligh itu Bu, cirinya ada 3. Dewasa, baligh Bu ya. Yang pertama usianya sempurna 15 tahun, tapi pakai tahun Komariah Bu. Bukan tahun Hijriah Bu ya. Karena tahun Hijriah dengan tahun Komariah itu bedanya berapa? 11 hari Bu ya. Di sekolah dulu pernah diajarkan waktu di SD saya masih ingat. 11 hari tiap tahun itu. Tahun Hijriah. Oh, tahun Hijriah mah langsung sekedik. Pame tahun Komariah mah tahun Masehi mah kan 365 hari nya. Pame tahun Islam mah 354, beda 11 hari. Janten upami ku Masehi abdi Bu 57 nya punya. Tak ku tahun Komariah mah mungkin terus 5 salah apa abdi teh. Kapan tiap tahun 11 hari langsung gitu Bu. Tanu diangge hukum mah eta Bu tahun Komariah. Komariah. Sudah berusia 15 tahun menurut tahun Komariah. Mungkin ku tahun sama 14,5 jika nama punya. Takut tahun Komariah mah terus 15 teh. Itu sudah baligh, sudah wajib ibadah. Usia 15 tahun, sempurna 15 tahun. Menurut tahun Komariah, nya tahun Islam. Atau jika tidak karena usia, bisa karena menstruasi minimal 9 tahun ya. 9 tahun ya khusus istri itu menstruasi. Atau kalau tidak menstruasi, ihtilam, mimpi bersetubuhnya, berjima, itu bisa laki-laki bisa perempuan. Minimal usia 9 tahun itu ciri-ciri orang mulai baligh, mulai dewasa. Nah, syarat wajib sholat teh aya 3. Kahiji kedah Islam, kedua kedah dewasanya baligh. Wal aklu katilu sehat akalna. Sehat akalna, bukan orang gila nya. Islam baligh, sehat akalna. Islam wungkul, tapi tak can baligh, can wajib. Islam sudah baligh tapi akalna ya kaganggu, can wajib. Harus sempurna, syarat itu semuanya harus ada. Paham punya? Gampilnya? Syarat wajib sholat teh aya 3 kahiji Islam, kedua baligh, katilu sehat akalna. Alhamdulillah. Karena lajengkeun sadik deui ye. Wa sholawatu masnunatu khamsun. Jadi ya mah Bu, nah kitab ini bukan kitab itu Mbak ya. Nah, ini kitab takrib ini mah Ibu Bu belum bisa bagi. Dengar aja. Jadi ya mah sholat sunat heula Bu, engke ka dieuna sholat fardu gitu. Tah sholat sunat yang sunat muakkad teh hampir wajib punya. Sunat tapi kalau bisa laksanakanlah gitu, ulah henteu gitu. Kan sunat mah mayusabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkihi. Sesuatu yang berpahala jika dikerjakan, jika ditinggal tidak apa-apa. Oh, ta'ari muakkad mah wayahna gitu. Kalau kita normal sehat laksanakan, kita hampir wajib gitu. Anu teu meunang henteu anu dikukuhkeun. Tah eta sunat yang diperkuat.
Wa sholawatul masnunatu khamsun. Ari sholat sunat anu muakkad teh aya 5. Gampilnya bu 5 aja. Apa gede ya? Al-ida ini kahiji sholat lebaran 2. Nyata lebaran haji sareng lebaran adha. Lebaran haji sareng lebaran fitri gitu nya. Tada sholat id teh baik Idul Fitri atau Idul Adha hukumnya teh sunat muakkad. Kalau kita bisa laksanakan, pahalanya besar sekali. Jadi sholat sunat yang sunat muakkad itu ada 5. Yang pertama 2 lebaran. Sholat 2 lebaran ibunya. Wa kusupani kedua 2 sholat gerhana. Gerhana bulan atau matahari ya, itu juga sunat muakkadnya. Tema malam bu, terjadi gerhana bulan, orang ke masjid. Waktu semuanya. Sampai bu juga Jumatan aya khutbah gitu. Khutbah 2 kali khutbah lagi. Terus sholat kumaha bu? Jika nama ya terdugi speakerna bu, sok talakbir minggunya. Kami gerhana, sok bu di musyawarah ya wae. Tapi kade Kirang iya kan, jantan teka kuping ya. Sinan waya mas. Kupingnya. Eta berjamaah bu di sunatnya gitu berjamaah. Idul Fitri ge berjamaahnya. Terus sholat 2 gerhana. Wajib di luar, di halaman. Enggak, kalau ini juga di masjid. Kan ya kalau nggak ada masjid di luar boleh. Sholat gerhana juga. Idul Adha bisa di masjid, kalau misalnya penuh ya di lapangan. Di lapangan ieu nya mangga. Pamitin rumah. Di masjid mangga biasa. Nomor 2 nya. Salat sunat muakkad teh aya 5 cenah. Kahiji lebaran 2, kedua salat gerhana 2-nya. Wal istisqa katilu salat istisqa alhamdulillah urang mah hampir teu kantosnya. Salat minta hujan, Pak. Istisqa tuh di tempat-tempat gersang mungkin nggak ada hujan kan kering, nah itu sunat muakkad. Itu juga berjamaah bu sama, ada khutbah juga sama itu. Jadi sholat 2 lebaran, 2 gerhana, sama-sama aya khutbahna gitu, aya imam berjamaah. Tilunya sholat istisqa wa sunanut tabi'atul lil faraidi. Kaopat sholat rawatib. Sholat rawatib teh sholat yang mengiringi sholat fardu. Misalnya sebelum subuh 2 rakaat, nya. Sebelum duhur 4, nya. Sesudah duhur 4. Sesudah maghrib 2. Sesudah isya 2. Kemudian witir. Anu muakkad napa bu? Mung 11. 11. Sana 11 rakaat. Nya 11 rakaat. Kan 2 rakaat sebelum subuh eta muakkad nya. Sebelum duhur kan 4. Nu muakkad mah nu 2 nah. Ibunya sebelum duhur kan 4. Urang mah di sapi mah kedah 2 rakaat bu. Nya nu 4 teh di 2 kali salamkeun nya. Sakali deui anu muakkad nama salat rawatib teh mung 11. Sadana mah 17 atunya. Mung anu 7 anu genep nama henteu muakkad. Muakkad nama 11. Nyata 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum duhur, 2 rakaat sesudah duhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya, witir 1 di 11. Witirnya cuma 1 minimal. Bade 3, 5, 7, 8, 11 paling seueur. Jadi ibu aya hadis tentang salat 11 itu nya ku Siti Aisyah. Eta teh di madzhab urang mah dianggo iya bu salat witir. Ari ku Muhammadiyah Presiden dianggo salat tarawih. Keliru bu. Margi kan aya korena, aya tanda bu dina akhirna nya Siti Aisyah teh naros. Atanamu qabla antu tiro ya Rasulullah gitu. Ari salira teh kulam heula memeh witir teh antar pintu. Itu kan jelas witir Siti Aisyah oge. Sehingga ulama madzhab yang 4 Musaid menempatkan hadis itu di tempat sholat lail, sholat malam. Nyata witir.
Jadi witir paling banyak 11 rakaat. Dari situ hadisnya, bukan tarawih. Tarawih mah 2 kilo. 2 tilu eta mah kesepakatan ulama, iya Bu, khulafaur rasyidin di zaman Sayyidina Umar khalifah kedua. Margi kita itu diwajibkan oleh Nabi mengikuti sunnah Nabi dan sunnah khalifah rasyidin. Alaikum bisunati wa sunnatil khulafail mahdiyyin rasyidin min ba'di. Tamasaku biha, itu Rasul teh. Gegel. Cekal dalang cenanya terus gegel Ibu. Dalang teh nama ikan. Ikan lingas punya dicepengan terus gegel mesti kabur gitu. Karena Rasul sudah memprediksi kelak akan banyak orang yang merubah itu, Bu. Nah, di zaman Sayyidina Umar kan salatnya berpencar-pencar punya salat tarawih teh ku Sayyidina Umar dihijikeun di bawah satu imam. Tah eta teh disepakati ku para sahabat. Jadi ijma. Ijma itu setar Al-Qur'an Bu kedudukanana. Melanggar biasa murtad. Cuma untuk mata imam sunat gitu. Jadi mazhab yang 4 itu Syafi'i, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali bahwa tarawih itu 23. Itu disepakati. 20-nya tarawihna 20. Kami 11 berarti Sanes eta mah das di urang mah salat witir teh 11 teh. Paling sedang salat witir 11 rakaat gitu. Ku para ulama teh hadis teh ditempatkan di salat witir. Karena salat tarawih. Salat tarawih mah sudah disepakati mengikuti ajaran Khalifah Umar teh ya. Kan khalifah teh wajib ditaati teh nih. Hati Allah wa ati Rasul wa ulul amri minkum ta ulul amri. Khalifah nu opat teh. Pertos ieu teh Al-Qur'an dibukukeun ti kawit zaman Abu Bakar Siddiqnya khalifah pertama teh beres, dilanjut ku Sayyidina Umar teh beres, dilanjut ku Sayyidina Utsman teh beres tah, nu dinamieun mazhab Utsmani. Jadi kitab susunan Sayyidina Utsman gitu. Kedah sepakat ka dia sadayana mengikuti. Lawan cirina Bu, ta eta Bismillahirrahmanirrahim ayat 1. Dili Ibu ti Arab kayak Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Kosong teh nolan, teh angkat terus alhamdulillah berarti eta tidak mengikuti ieu gitu. Terus menyimpang. Setik Bu disimpan. Ada 7 ayat. Mohon. Secara bismillah 7 ayat teh. Nu kagana sanes tina ghairil maghdubi alaihim sanes. Eta mah ada saayat nyambung. Ku ajaran mah kan jadi ke nomor genep teh. Benya teh apik mah duh, kira-kira agama teh. Dia banyak menyesatkan coba kayak habaib sekarang kan itu menyesatkan. Ngaku turunan Rasul padahal bukan. Diteliti ke orang ulama, ternyata nggak nyambung. Ubaidillah itu bukan cucu Nabi, nggak nyambung. Jadi dicantolkan gitu, sengaja. Untuk kapan? Padahal dulu kita semua muhibin, ya. Cinta habaib dulu kita itu Bu, can terang mah. Jadi pas santan mah abdi komo sakobong jeung habaib teh. Oh, harta berarti terang. Habaib teh ngangken cucu Nabi teh nih Bu. Orang Yaman, kawit nama naon Bu? Imigrannya, lebatna teh imigran. Menetap di Indonesia. Jadi warga negara Indonesia, tapi ngaku cucu Nabi. Oh Ibu, upami teu aya nu radikalnya, salah saya ustadna, jiga nanti aman Bu, dikersakeun aya nu radikal. Provokator. Provokator. Jadi kapendak. Cek urang mah teh naha aneh turun Nabi kok begini. Tidak sesuai dengan arahan Nabi, diteliti kapendak teu nyambung geuningan. Teu nyambung. Da Ibu, turunan Nabi asli mah apik Bu. Margi kan tipen kalus kalau dijelaskan ayat nanya. Istri Nabi itu diancam ku Allah teh Bu. Pami istri Nabi berbuat dosa, siksana 2 kali lipat. Bisa ditambih deui ku Allah teh. Jadi turunan Nabi asli mah Bu, sieun teu wantun Terjaga. Proklamirkan ini saya nih turunan Nabi, enggak takut Bu. Karena kalau mereka maksiat, siksaannya 2 kali lipat. Jadi jangan pele. Akhlaknya diutami. Anu asli mah gitu. Jadi alasnya urang mah saha? Tata turun wali songo. Wali songo nyebutnya eta mah terus ijma sadaya anak kobah sadunia bahwa wali songo itu termasuk duriyah Rasul. Seueur urang teh ku turunan mung jarempe. Ari tiba-tiba Habibnya dari Yaman ngaku-ngaku atau di dalam tubuh saya ada darah Rasulullah SAW itu Bu dina videona disombongkeun Bu. Deui ka aya ti sapaeun Habib teh nyereskeun Habib itu lebih mulia daripada 70 ulama walaupun dia bodoh cenah. Kan penyesatan teh punya, penyesatan. Cek Nabi sendiri lamun Siti Fatimah mencuri ku Nabi dipotong lagi Bu. Jadi teu aya privilege teh gitu.
keistimewaan teh walaupun anak Nabi kalau jahat tetap di mata hukum sama eta nu asli ibunya. Tah wih deui kana salat anu sunat teh nu muakadnya kayak gini naon? Dua lebaran. Kedua dua gerhana. Katilu isko nya. Terus salat rawatibnya teh tesan beres tadi kan nu muakadna teh 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum duhur, 2 rakaat sesudah duhur, 2 rakaat sesudah maghrib, 2 rakaat sesudah isya, plus 1 witir minimal. Ibu mangga ngalaksanana kieu nya. Tos netepan isya, ibu salat bada isya. Kemudian salat witir. Tidur we, tangke urangnya bada tahajud tong witir deui gitu. Atanapi aya 2 ya teh Bu, Sidna Umar sama Sidna Abu Bakar. Duanana benten nu abi harap deui nu mana gitu nya. Cara anu kadua mah tos salat isya teh bada isya, kemudian salat witir. Anu tadi kumaha? Nu tadi Tadi mah langsung. langsungnya Witir. salat isya bada isya terus witirnya wengina kangen tahajud. Ya. Ta anu kadua mah salat isya bada isya henteu witir. Tangke wengi tahajud nambah witir. Terakhir Mohon terakhir. witirna. Boleh 2 cara seperti itu. Kalau itu Sidna Umar dan Sidna Abu Bakar berbeda seperti itu. Cuma abi harap deui nu mana nu payu gitu. Dan tahajud mah termasuk salat muakadnya. Sunat muakad. Nah, teh cengar sabieu. Kan namanya 4 ya. Salat 2 lebaran, 2 gerhana, istisqa, rawatibnya, rawatib tah hiji deui Bu ya. Hiji deui. Wasalasu nawapila tuh ayat 3 deui cenah. 3 deui. Janten nu kahijina tadi 2 lebaran, 2 gerhana, istisqa, rawatib. Tah aya deui 3. Jadi 3 teh dianggap hiji gitu. Yaitu tuh wasala 1 nawapila muakadatun 3 deui cenah nu muakad teh nu kalimaknanya salatul lail tah namanya Bu salat tahajud nya salat makan teh sami terus wa salatul duha mun ibu wengi teu tahajud usahakeun ayeuna duha kadang nabi gitu kan pame anjeunna teu tahajud pagina duha nah gitu tosan gitu syukur-syukur duanana nya tahajudnya duha tong salat 2 rakaat ya Bu nya urang mah tos kolot rek kamana deui sih mending nyarekeun ibadah punya tidur tiheula beres salat isya tidur we meh gampil nyaring Bu. Gampil nyaring jadi jam 12, jam 1 nyaring gitu. Kemudian wa salatut tarawih. Salat tarawih oge nu 20 rakaat eta teh sunah muakkad. Katosnya? Katos. Teh pertarasan? Eta ari salatna teh syarat wajibna salat aya 3. Mohon. Tapi anu ngawitan nama ieu syarat wudu aya sabaraha? Kan teu acan salat teh ieu wudu. Oh nya, eta mah teh acan kebahas. Eta mah lebetna fardu Bu, fardu wudu. Fardu wudu. Margi wudu itu termasuk syarat salat. Kan di dia aya geranya kawayahan tamian sadik ya, janten jelas. Tah. Wasara itu salati qabla duhur. Pihak pemsadun kan ya. Syarat salat sebelum pelaksanaan aya 5. Syarat salat sebelum pelaksanaan aya 5. Syaratnya ibu kewajiban teh. Syarat rukun fardu kewajiban sadana oge. Mung syarat mah kewajiban yang harus tersedia sebelum, sedang dan sudah beres. Panjang syaratnya punya. Di awal dipik akhir teh kudu siap. Upami rukun kewajiban anu teu sah dipisah-pisah. Salat di dinya we dikaberes. Teu tiasa takbir di dinya, baca Fatihah di ditu. Benta jeung fardu Bu, paling fardu mah tiasa dipisah-pisah. Ibu di dia ngawasuh muka bari jeung niat, saep cayeuna ngalih ka bois, ngirim cuci tangan, saep cayeuna ngalih ka pairin, ngusap. Tiasa wudu mah, kaburu garing oge nya dipisah-pisah, fardu namina eta mah. Nu teu sah dipisah-pisah mah rukun namina. Pami syaratna kedah tersedia sebelum, sedang dan sesudah beres. Misalna tah wudu nya punya. Wudu teh farduna aya genep,
eta wudu kalebat syarat salat sebelum pelaksanaan. Jadi sebelum pelaksanaan teh kudu gaduh wudu. Pertama ibu gaduh wudu ya, terus salatnya. Pas pada salam hitut. Naon nu batal? Wudu. Lamun wudu batal salat ge batal tak kitu ngarembet. Nyuanya. Misalnya ya salat Jumatan kedah 40 jalmi mukimin asli orang dinya gitu. Jeung imam tah 40 teh. Terus pada salam nya, minta imam terus salam, sapale terus salam jadi deui can salam ya hitut. Jadi terus salapan, batal sadayana salat Jumatna. Nu mah ge kedah ngaji teh kitu. Tapi da moal bebeja nya ada anggap sah we gitu. Mun teh mah jujur gitu. Wah, dibatal ya mah salam geus hitut. Ulangi. Alatan enten minimal 40. Nya usahakan aku 40 tapi nu 40 teh bukan mukimin. Asli orang dia gitu, penduduk setempat bukan musafir, bukan tamu. Tamu langkung mah teh mah aya 40 hiji. Nu hiji batal janten we. Da 40 nanti batal. 40 nya nu mawi. Saresna mah Bu salat Jumat tuh sami diparukeun teh ketika Rasul Mi'raj teh Bu. Mun teh can terlaksana di Mekah da jamaahna kirang. Ya punya jamaahna kirang. Jadi masuk mung salat fardu wungkul. Tah di Madinah we tahun kadua we diparukeun da geus kieu orang Islam tos cekap gitu Bu. Sami diparukeun amanal waktu Mi'raj salat Jumat teh. Tah ibu syarat wajib salat sebelum pelaksanaannya aya 5. Teh ieu taharatul a'dha. Suci badan. Minal hadasi wan najsi, tina hadas jeung tina najis. Tah ieu mah kana wudu heula kan nya. Pami urang gaduh hadas kecil wajib wudu heula memeh salat. Bagi hadas kecil teh urang dihukuman ku. Dihukumanana teu kenging salat, teu kenging baca Quran, teu kenging tawaf, teu kenging maca Quran tuh da teu gaduh wudu. Aya hukuman, tapi orang wudu dilepaskeun cenah hukuman teh jadi bebas gitu. Bebas salat, bebas tawaf, bebas baca Quran gitu. Pami wudu teu kenging wayahna kan gaduh hadas. Nya. Pami ibu teh can gaduh wudu ya. Mah tadi tos kahampangan, henteu wudu, beri itu teh gaduh hadas. Ku sampai ibu hadas, teu kenging baca Quran, teu kenging salat, haram gitu. Haram baca Quran, haram salat, haram tawaf pami di Mekah. Haram nyana Quran. Ayeuna teh wudu we. Tah larang tadi teh ilang. Mangga ayeuna mah. Bade salat mangga, bade tawaf mangga. Jadi hukum hadasna dihilangkeun. Pami hadas alitnya, pami hadas ageung mah teh tos haid teh mah nipasnya atanapi tos bersetubuh teh mah hadas ageung teh mah kedah adus teh mah nya. Pami wudu anu wajibna panangan. Tah, mun genep Bu parduna teh. Kahiji niat. Nya. Cuma niat sareng prakna jeung membasuh muka. Nalika urang ngawasuh muka, tah hate ngahadirkeun niat. Nawaitul wudu'a eta we. Nawaitul. Dina mana ibu nyarios nawaitul wudu'a. Sah. Janten sarsama niat teh inget Bu, ibu nalika ngawasuh muka teh ieu teh wudu kitu tah. Ya Allah ieu teh wudu. Kitu. Sungguh-sungguh abdi teh serius gitu. Ieu teh wudu ya Allah. Tah. Emutan eta anu hadir sareng ngumbah rarai disebutna niat. Jadi niatnya di urang disyaratkeun kedah muqaronah Bu. Pami wudu mah niatnya sareng ngawasuh muka, duwi gieuna cai kana muka gitu. Di awal di tengah pokona mah salami ngumbah muka tah mangga niat hadirkeun dina hate. Kedah hadir, kedah nyadar, kedah inget gitu urang teh wudu teh. Allah maka ningalnya, ya Allah ieu teh wudu kitu we. Nawaitul wudu'a lirafil hukmil asal aku eta mah sunat. Nawaitul wudu'a lirafil hadasi asghari eta mah sunatna. Sunat kaitna nu wajib mah nawaitul wudu'ana wungkul sakitu nawaitul wudu' eta wajibna mah. Ya Allah abdi niat wudu. Tah. Emut kana niat jeung sareng ngabasuh muka. Sareng muqaronah namanya. Oh pamitna salat mah Bu. Kedah muqaronah teh aya 3. Nya nalika angkat panangan Allah takbiratul ihramnya eta takbir yang wajib kan? Termasuk rukun qauliyah kah takbiratul ihram teh. Allah lamun ngucapkeun lafaz Allahu Akbar, panangan diangkat, nah hate ngahadirkeun niat. 3 nu kedah hadirna hate teh. Qasdu ta'arud ta'yin. Sholli fardhu duhri, sholli fardhu asri,
usolli fardal maghribi, usolli fardal isya'i, usolli fardal sifitah. Tiluna kada hadir nabe ku akbar. Pami nuju ngalamun tamihan makmuman. Jantan opat. Ah banyak. Kada hadir teh pami teu hadir dina hate. Salatna teu jadi. Da wajib niat teh dina salat mah rukun. Jadi tak udah kenyang-kenyang. Entek Niat abdi sholat berduri 4 rakaat bayi ka kiblat. maksana eta mah kesempurnaan nya. Anu wajibna mung eta. Pami di talapun ibu mengucapkan namanya salat eta sunat hukumna. Memang eta penting ngabantos supados engke nalika takbir aya gitu nya. Usolli fardhu dhuhri arba rakaati mustaqbiral ka'bah lillahi ta'ala. Makmuman lillahi ta'ala mun eta eta mah sunat ngucapkeunana. Percuma kurang ucapkan pas takbir nah hate teu aya. Ah, teu jadi. Nah justru wajibna mah nah hate. Ibu wios teu nyarios lagi nya ibu ya teu ngucapkeun usolli fardhu dhuhri tapi ketika takbir Allah aya teu hadir. Usolli fardhu dhuhri. Tah, makmuman mun mah. Sampai beres tuh. Wah. Eta pamit teh gaduh buru repot mah terang. So, seueur nu lepak Bu model dina naon? Bangunnya tina ruku kana i'tidal. Seueurna teh ku hamzah Bu. Sami Allah. Sami Allah. Palaku aing ya Bu. Sami Allah. Sami Allahu liman Malah hamidah. ngadang. Kadang-kadang imam dia bisa ngopi gitu. Sami Allah ku hamzah. Sami Allah liman. Kan ngarobah arti Bu. Da dina salat wajib bener kan? Mata pergi belajar tajwid teh eta. Urang tiap dinten Rebo Kemis mata ini Senin Selasa ngos teh untuk apa? Ngabantos supaya dina salat bener bacaan urang gitu. Punya ulah kieu aya dina pangaosan Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna salat Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Teu aya panjang pendeknya. Dibuang panjang pendeknya. Salah. Justru salat kudu leuwih bagus. Makanya kita harus ngulik, Bu. Urang teh bacaan teh kudu enak cek urang lah, tong cek batur. Diulik. Oh, isi anu qori bagus ya. Turutan Fatihahna da sae Bu nya. Qori mah tos jelas arahli. Turutan. Jadi urang salat teh dianggo da urang resep, ke urang resep kana salat, Bu. Da bacaan urangnya urang resep. Ulah urang sorangan teh resep kana bacaan urang. Sae kumaha tuh? Ibu nya. Diulik Bu, diulik wah si anu saya bacaan Fatihah ditiru mana mah ngadana Islam mah diperbolehkan nyontek teh. Di sekolah teh meunang nyontek. Di sekolah mah mangga alus pacontek begitu. Harus jeung bener gitu. Tadi naroskeun upami teu gaduh wudu sapatos ngaos Quran di talah sapatos Al-Ikhlas. Niat tadi dikir Bu. Mangga janten pahala. Niat dikir ku baca Al-Qur'an di talar. Sae eta pentingna urang tiasa nalar ayat Al-Qur'an teh nya. Tah nalika teh gaduh wudu ya aduh, rek wudu hararese cai nya di lembur batur macam dikir hebat. Mangga anu mens oge nya nu head. Baca Quran di talar bagus silakan niat dikir jadi dapat pahala. Ulah niat maca Quran. Teh kenging sote maca langsung kitu karena kitabna megang teh eta. Anu terjemahan geus nih. Misalkan Nah terjemah mah menurut ulama itu, tapi terjemah teh Bu, tafsir maksudna nya. Nah terjemah ieu Latin. Tafsir kitab Quran tafsir mun teh mah tafsir bahasa Arab. Tah eta nya teu gaduh wudu ge teu naon cenah nya pamit mah aduh. Kedah ngawudu. Eta mah wayahna. Tah saya tafsir tah mah terjemahnya Bu nya benten maksudna terjemah dalam tafsir gitu. Ibu Bu, bisa kepanjangan cara kerjanya? Cakap teh, translate teh. Saya pilih pada kasih enggak? Anu tadi teh wudu teh sebarang rutin teh. Abon, teh can beresnya tuh. Nuhun ibu naros ya teh. Kahiji kan niat. Kadua ngawasuh muka nya. Cuma wakosna disarankeun. Antara niat jeung ngawasuh muka teh kada sareng gitu. Muqarrar disebutna. Katilu mencuci tangan. Dua-duanya hingga sikutnya langkungan segedik Bu, 3 ramu nya cenah minimal 3 ramu tah. Kan ieu siku ieu langkungan 3 tah ka dieu bade ka dieu mangga nya. Magi upat. Kieu Bu, tah. Nya. Posisina cai teh kan dina panangan dikitukeun kan ngagolosor ge cai teh. Tah urang kana ya ka ngusap ke belakang mah. Oke, dikitukeun ngusap deui. Balikeun. Mohon jantan usahakeun ngusap teh siga cai. Cai kan tilur ka handap nya. Tah ieu kan tilur ka handap ngusap. Teu diusap oge Bu sah. Diusap teh sunat. Ameh sampurna gitu.
Urang ngajurkeun gitu sah, Bu. Sah. Asal ulah aya cet ulah anu ngahalangan cai lah. Nyamunya kitek mun teh manghalangan cai teh kerik heula. Nggak tadi usap-usap pakai. Da usap-usap mah sunat, Bu. Nu penting ade ka kumbah we cenah ieu tah langkungan eta na. Kahiji niat, kadua ngawasuh muka, katilu ngawasuh panangan dua nepi ka sikuna, kaopat ngusap kepala, kalima ngumbah sampean duanana nepi kana sikuna nya. Tadi sami, Bu. Langkungan tilu ramo ka luhur nya. Kagenep tartib. Nyusun tartib teh. Tah ibu kalau kepala di sapi imah kan sah mengusap sebahagian rambutnya, asal rambut itu na kepala ya di tengah ya ditarik kayak itu kayak dikena kepalanya. Mun teh mah ibu panjang rambutnya kan sok ka dieu, tasna mah kitu mah diusap teh di dieuna teh sah. Tah mah terus di luar kepala. Jadi sah ngusap rambut tapi anu rambut teh henteu kaluar tina batasan kepala gitu punya. Kan kepala teh tieu basna tah. Di dia di kana telinga rambut nu ditarik kayak itu kadian dina kepala tah eta sah dibasihan. Dan teh meh yakin ibunya basihan tangan kitu-kitu eta. Eta mah dipayun punya asal kana rambutna mah kana jadi rambutna janten sah. Tapi meh yakin ka tengah atos. Nu ibu mah wayahna pami wudu kana di jamban we. Di jamban di toiletnya mun teh mah toilet ka toilet teh kan asok aya baknya. Ngan ulah ngacret ka dinya gitu. Caina kaple dia wasa ka deui. Di tengah we langsung meh yakin. Biar di sapi mah kan kenging sebahagian, Bu. Pame di Maliki mah kada sadayana janten kieu tah. He sa istri mah atuh da. Nya kudu sadayana he di Maliki mah wajib semua. Teh kenging sebagian di sapi mah urang anu sapi itu kan eta asal yakin. Anu gua sakira pan asal mengusap kepala sedikit rambut. Anu kaetan teh tadi kieu itu mah paham. Saya nama Pak di tengah mah yakin. Dia mah paham lah tanamnya kumaha da. Tah eta memang sunatna mah kieu, Pak. Eta mah asa buk ka Iya. sakedik we. Ameh yakin di tengah. Meh yakin di tengah rambutna, Pak. Rambut tengah, basihan ke tengah, nyapanya entong dipayun bisi teu kalebat. Coba belum ditarik ka dia kayak keluar. Nya, keluar tina batasan sirah. Jadi rambut yang sah diusap untuk wudu itu rambut yang ketika ditarik tidak keluar dari batasan kepala. Tah iya, Pak, kepala. Jadi meningkatkan langsung nyapanya. 3 kali. Mangga cuci kasih air gitu-gitu. Sunat. Wajibnya sekali. Kadua katiluna sunat. Punya di tengah we mata ibu mau wudu atau salah di zaman lah zaman wae nya tertutup lah ada orang kadang muka iya merenya. Muka ieu. Kan terus banyak. Sip. Tah eta mah sunat mun. Dilebatkeun, Bu. Lan pangurang nu ngangge kopeah kieu nya. Abdas ngangge kopeah panggung dia rumbul. Teu sah, Pak. Teu sah. Sanes kepala eta mah. Mending ke tengah. Tah mending kitu. Diusapkeun. Cek sakawal gitu. Ya. Cek sakawal mah asa ngusap rambut sakedik. Iya, tapi anu di tengah, Pak. Tina sirah. Rambutna anu di tengah. Jadi kayak itu dia teu keluar tina batasan kepala. Upami nu ngangge kepala kumaha tah? Kopeah, buka heula kopeahna. Kopeah ieu. Tah dibuka. Sorban. Tingali ku abdi. Iya. Seueur nya jami anu atas ieu kopeah. Abasna digitukeun we. Nu gitu. Teu sah eta mah, Pak. Teu sah. Kedah rambut anu di batasan kepala, di tengah lah meh yakin. Batasan kepala. Da ieu mah engke pamun ditarik keluar. Apan kepala teh. Tah eta. Putih ke dia. Iya. Ke dia. Iya, betul. Si kene kepala kan Iya. dia unggul. Iya betul. Cuma biar yakin. Dia ge kepala kene. Betul, Pak. Tapi biar yakin, kan rambut mah harus anu di kepala. Jadi tengah meh yakin gitu. Pami ieu wungkul mah bisi kalanggung, Pak. Paham. Ya. Naon panginten ieu mah paham. Nya, tak kitu leres, Pak. Jadi Cuma henteu dia aya menurut paham mah kebetulan kieu nya. Dia teh pan kepala sadayana ge teh kepala ya. Iya. Jadi dia teh kepala Iya. kene ka dieu. Ayeuna diusap sedikit rambut di kepala tah. Iya. Tapi harus rambut Henteu ata tapi kumaha tah? sah, Pak, asal rambutna aya di batasan kepala, maksudnya di tengah. Ditarik kayak itu ka dia teh na kepala gitu. Pami istri panjang rambutna walaupun tina kepala rambutnya ditarik ka dia ya, diusap ti dia. Teu sah da ieu mah di luar kepala. Ya, Pak. Rambutnya harus anu dalam batasan kepala, jangan keluar
keluar gitu. Kajian ti dia. Talamun iya wungkul bisi keluar, soalnya lamun ditarik nu ti dia ya ka dia jadi keluar. Matak mah yakin atosnya tengahna. Memang ada dua bahan. Pasti Pak Margi mungkin ngaosna kirang ieu lah gitu. Kirang memahaminya. Kirang memahami. Memang na kitab naik kan sah ngusap rambut tapi anu aya dina batasan kepala jangan keluar. Bagian kepala. Harus termasuk di kepala rambutnya jadi tarik gede tengah kepala tak. Yang tengah nah berarti tengah nanya Pak mau kana mana tengah mah. Meh yakin urang. Nah, kalau tadi mah tinggal nyai mah tinggal umumna, tinggal dina umumna gitu. Kumadi ari macam istri begitunya kan ngangetiung wae. Ya. Taina upamanya orang pada ngekapan di jalan di mana, dan jarang menemukan tiung deh. Mandi. Istri mana? Oh, dari jamban Pak, wuduna istri mah telah dibuka aturnya di luar make bisi ieu na wungkul ning sisi nae wungkul. Padahal teu sah. Seueur panu kitu istri na tepan wudu gitu. Usape ieu na wungkul. Da lebar gitu. Katos Pak. Iya. Nah, kahatos apa? Saya gitunya. Ayah paham seperti Iya. itu gitu. Seueur paham apa pasti Pak, urang nyanak nu yakin. Nyatanya. Ayo rongkalan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kepanjangan, mangga. Mangga ditampi Bu. Kalian Pak. Mana. Aduh mah ya. Ciherang. Ya, dia kan Pak Ustaz juga. Mangga Bu, turun Bu, jejak kol. Nuhun. Sakit Bu ngaralet Ibu Bu. Tabarukan. Tampi Bu. Baginan. Mana